Aduh, panas poe kieu mah ngeunah ngabaso ieu. Heueuh da jiga nanti Mang Ucup ieu, Mang Ucup barokah ieu. Heuh ah, ayeuna ah meulina ah. Meuli lamun baso Mang Ucup barokah. Anu nikmat lejat keneh. Asa belah ditu nya, belah lebak eta Mang Ucup teh. Baso barokah teh ah. Baso heula ah Mang Ucup. Beda asa belah ditu, ih jasa jauh ieu. Dulu lempang teh. Aduh. Mana panas deh. Di mananya ih eta baso barokah teh. Asa belah dinya kitu nya. Ah, tanyakeun ah. Ih, belah mana nya, coba tanyakeun heula eta. Eh, Aa, ari baso barokah teh palih mana, palih dieu? Mang Ucup nya. Oh nya, nya tunun a nya. Oh heueuh geuningan ieu. Baso Mang Ucup barokah teh ieu geuningan tuh aya merekan barokah. Heueuh bener ieu Mang Ucup teh ah. Heueuh di jerona ge aya Mang Ucupna. Mang Ucup. Mang Ucup meuli. Mang Ucup meuli bungkus. Ayo bariji. Hiji we bungkus we lah. Oh, siap. Ah. Wih, aya aya wa ayeuna we ayeuna. Aya wa Ipang ning Mang Ucup. Oh. Aduh. Heeh. Ah, deka. Ke arek arek eta ah. Pangbayarkeun ku Wa Ipang nya. Eh, siap. Dari bejakeun. Wa. Eh, Mak. Siap, Mak. Oke, beli baso. Oh, oke. Mang Ucup beres, Mang Ucup. Beres. Beres Mang Ucup lah. Sabarahaeun? Tadi dua yang tadi teh dengan jeung mana? Si emak. Oh. Jadi baraha 30.000. Oh, gitu. Aduh, aing mah katempuhan mayar baso nu si emak. Ih, heula kan bayar ah, Mang Ucup lah. Bayar we. Bayar we. Lah Mang Ucup nya 30 nya. Ah, nuhun nuhun nuhun. Ih, aing mah baso kabagian katempuhan ku maon ah, aing mah aduh.